Karim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Kak Payun. Mapai jalan satapak ngajujuk ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya nu ditea. Hujan angin dor dan gelap daya tempat kermiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jenteui. Nu penting mah asa lepi ka tempat adu dituju rek ngalongo mawar bodas nu moal ilang ka aya. Sugan tea moal gagan kembang geus aya nu boga balik ge asa hoream lempang ge asa ngalayang. Deukeus mikiran dipanyakiteun, mikiran dipanyakiteun. Aduh acir nih bahasa sedang. Dihaluan keneng. Kurasan deh. Mun. Payun geus. Sarasa. Belakang nangga sadayana joget bareng daipong. Sok mangga. Mapai jalan setapak ngajuk juga hiji lembur untuk karasa capena bebabaya nu diteang. Hujan angin dor-dor gelap saya tempat kami yungham sengaja nawakan cucut tak pedulikan jentai. Nu penting mah asal nepi ke tempat anu dijujuk rek ngalongok mawar bodas nu muali laka ala. Sugan tea moal gagal kembang geus aya nu boga bali ge asa hoream lempang ge biji galaya. Deka sewang dianggalna teka pikir kita dina lamun tea bakal gagal hoream teu sudi teuing mikiran pipanyakiteun mikiran pipanyakiteun. Mikiran pipanyakiteun, mikiran pipanyakiteun.